Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duka duku, duka pare, melakna di barasehan, duka tunduk, duka sarare, di tukang sorak nak rada ewohan. Daun awi, daun gedang nalakna diperhatikan, manawi eker harudang sorak narada tarikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhlas, ridho, sadar. Mugi-mugi ya Allah nutamat ngawalar salam kalayan ikhlas dikarasakeun ku Allah sing laloba duit. Tarik sing aya nasib angkat ka Mekah, hari balik ka beuli sawah, kajieun imah nu megah, kabeli mobil nu mewah, milik nasing tambah, rezeki nasing tambah, pamajikan gesing solid. Dan sok aya nu kieu kang cekuring teh mang angkat tribalna kokodna teh ngopepang segala rupa diputerkeun atunya heuh teu bener tah. Kula sok kitu tukang son mah belegu geuna teh. Hebat heuh. Menta kejo segala rupa dibikeun kapan salah eta teh. Itu sarupa-sarupa we jeung kuring mah kitu kan. Innal hamdalillah alladzi ja'alal auladahumul amana. Assalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'a hudahu ila yaumil qiyamah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya bunayya qimis salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkari wasbir 'ala ma asabak inna dzalika min 'azmil umur. Shadaqallahul 'adzim. Wallahu a'lam bi muradi. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam adibu auladakum ala thalathi khisalin hubbillah wa hubbi nabiyyikum wa qira'atil quran. Wa qala aidan arba'um min sa'adatil mar'i antakuna zawjatuhu salihatan wa auladuhu abraran wa khulatauhu salihin wa ayyakuna rizquhu fi baladih. Al-hadith turun. Jok.
sing malaikat dia tak sengat tak anu haroka. Malaikat dia. Ah, gitu sah. Kenapa? Tinggalkan mama tadi. Mama ungan. Sang ibu dah sah. Ibu angkat sah ku aing mana senjara di kiai. Menjadi ajengan. Sing ayah nu jadi linmas. Sing ayah nu jadi hansip. Perlu hansip. Ibu-ibu, bapak-bapak oge hadirin sadaya. Satu anjaran para jogi diuningakeun. Wirehna penting ieu. Mau balik ukur sorangan. Jadi wayahna ulah yeun melu pidato salebet kuring keur ceramah. Dina harti tong waka ngomong. Lamun kuring can ngajak ngomong. Tangke lamun kuring geus ngajak ngomong. Yuk urang ngaromong, siap sadayana siap. Atur nuhun. Ibu-ibu, bapak-bapak. Sateuacan sim kuring lumampah kalayan ngaguar bahasa jeung kata katut kalimat anu sejena. Lumaku kalayan ngaguar catur nu sumawana janten bukur pikeun bahan tapakur keur para dulur nu calikna ye lemur. Taya lepat napa misim kuring nyuwunkeun widi utami ka pribumi sareng kiai utama ka para ulama. Tekantun ka para pinini sepuh tepoho ka para tokoh tekaliwat ka aparat sareng pajabat. Kangge brekeun eusining ati nuker kebeku kabingah nu asli murni ti Gusti nu Maha Suci. Nu tangtu ibu teu can tiasa neguh, bapa teu can tiasa nebak sahingga wajar lamun timbul pertarosan dina manah sewang-sewangan. Naon kabingah nu diraoskeun ku kuring waktu ayeuna? Peryogi ku ibu bapa diuninga. Kuring bagja kuring bingah amarwata suta bingah nu taya hinggana. Wirehna peuting ieu sim kuring ditepangkeun jeung jalma-jalma anu hariruk. Alhamdulillah Gusti kadeuleu euceu ting arutek hariruk sadayana. Para sepuh, para nonoman, para bapak sadayana ge hariruk eueuh nu milu nyengselek ti jalma-jalma anu paraeh di antawis urang sadaya. Nu mandat dina kahirupan setiap makhluk teluput ti susul-susul ku pangabutuh leres teleupas di udag-udag ku harepan kahayang jeung cita-cita leres. Dopi akang sareng eceuk katut ka para dulur sadayana garaduh pangabutuh garaduh kahayang. Oh sok menta ka Allah kalayan doa. Rabbana atina fid dunya sok dibaraca. Dibaca mah pada osok tapi aneh nepi kapaeh teu apal kana hartina teu apal. Sok nyora atuh neng tong neuleukeun mukul bari teu ngomong da aing ge era atuh dideuleukeun wae mah. Apan bagian ngomong ya teman geus dikomando ti aing ti dieu ya. Ya mah kieu we bari teu ngomong ni era aing teh tadi. Ngomong neng nareuwas ya dulu aing jelma kieu-kieu ge aing teh siap para dulur siap apal kana eta doa hartosna atawa henteu. Oh tong sok ngalilakeun jeung uing mah apal-apal henteu ngarti-ngarti henteu montong sok ngabo kudu jujur leres kitu ceu ceu resep dibohongan ku salaki ceu. Ah, dengekeun para tersangka. Mungeun, Pak. Sakumaha leutikna masalah komode masalah nu gede na rumah tangga bagi seorang laki-laki yang bijak tidak akan ada hal yang disembunyikan. Betul? Pasti akan ada keterbukaan, transparansi, moal semput salindung dalam artian blak blak. Laras kitu ceuk. Namun salaki jujur ka eceu-eceu betah henteu.
kecebingan teu. Ah, dangukeun Kang. Matak bisi aya dina kretek hate Akang hayang nyandung bebeja ka pamajikan. Bade diwidian ku Ece. Geus atuh mending bohong, aya kitu. Dulu ka dia. Eta tukang kamera atau ngeganggu wae maneh. Ganggu konsentrasi nungtungna tengah Bandungan kena. Teu wajib di kamera, ngaji mah wajib. Ayana sing bisa mosisikeun mun kira-kira ngaganggu entong, sok we diharep standby Kang. Itu. Tempo kumane tukang kamera aing indit. Terus jamana, jaman kiwari matura Kang. Terkadang mahal keneh kamera jeung kiai ge. Oh batur gitu. Ieu mah henteu moal. Itu para dulurnya. Sok hayang apal kuring jujur jeung henteu Akang jeung Ece. Eta kana doa nu ku kuring tadi dibaca ngarti henteu? Ngarti henteu? Bagus. Kudu kitu jeung uing mah. Jadi tereh, leres. Tereh kapanggih bodoh. Paingan atuh paingan kuring ngadua ti perempuan dibarengan ku pikir sinarang hate aya keneh jalma nu culang cileung bari malaweung. Aya nu kitu. Hiji tanu moal diijabah. Kuring ngadua ti perempuan dibarengan ku pikir sinarang hate aya keneh jalma nu ngopepang ngorekeun hape aya ngopepang. Ah gitu. Kakara 40% Kang Haji. Can-can kompak kabeh. Hareus keneh sawareh. Kuring ngadua ti perempuan dibarengan ku pikir sinarang hate aya keneh jalma nu bedegong kawas teu gableg pangabutuh geus teu hayang amin amin rajan amin hanya kal kokodna teu diangkatkeun kokodna genep puluh aya peningkatan saeutik. Sok aya dina ngadoa batur ditangana diangkatkeun manehna kalah ka ngampleh aya. Aya nu kitu aya. Keun daleungeun manehna yeuh. Teu kudu diomel sugan ceuk Akang teh punten cenah angkat ulah. Keun bae teu ngaganggu ka urang yeuh. Dupi para dulur sadayana dina waktos gadunga sok diangkatkeun panangan. Na tungtung doa sok diusapkeun kana rarai. Na tungtung salat sok ngarusap beungeut asok. Beungeut saha? Syukur ai beungeut sorangan mah. Lain uing mah nanyakeun setenan bisi Akang keur berjamaah pas lekum-lekum tuluy ngusap beungeut bat. Pan pirieuweuhun kana nya ai beungeut sorangan mah aman atuh. Ade ulah kekituan. Wah cangkeuleunan tukang kameranya euy. So, sok aing make jangka tuh kaos si itu tuh. Si itu ge ngajedog kitu. Kalah SMS-an jeung pamajikan batur. Atoh si atuh mah digulung ku awewe teh. Ade Neng bisi minta nomor HP tong dibere. Ah, para dulur sadaya. Kuring ngadua ti perempuan dibarengan ku pikir sinarang hate aya keneh jalma nu ngelepus bari arudud aya ngelepus bari 80 aya nu udud aya tong dipareuman tong dipareuman tong disumputkeun da kadeuleu ngebul ya panas-panas kena kokot capit kadenya capit kenyot Kang tenang jeung aing mah tong sieun da uing mah tara usilan atuh
Orang mau nyarita kita lain nyaram udud atau nawan sababna, sabab sanajan akang udud, udud akang teu ngarugikeun ka kuring. Ngarugikeun palabah manana? Rokok rokok akang, leres ece. Nu nyeungeut oge. Nu ngenyot. Nu kabesekan. Nu batuk. Nu gering. Nu modar. Mangga. Tenana, geun bae Kang. Abdi ge sarua sok udud tah bis bohong. Ye contona ta. Lalaki asli LA. Abdi ge geus dibere atuh ku panitia tata di dua bungkusnya Kang Tony. Dua bungkus. An kieu Kang Haji masalah udud. Pan aritinu sejen mah opat bungkus. Ye dengikeun heula jurig aing mah berita ieu mah. Astagfirullahaladzim. Tong riweus ya kumaha aing we cicing. Ieu mah nyarioskeun tinu sanes gitu, opat bungkus Kang. Aye kan kakara dua bungkus tadi. Jadi hutang kene sabaraha? Ah gitu. Kiraku hutang udud ek dibawa ka akhirat. Udah pabrik rokok di akhirat. Punten Kang, sanes nyuhunkeun etang-etang silih emut. Eh, bisi teu nyango kitu tinu sejen kitu. Oh, sejen. Jadi walaupun suasana kita bagaimana sedang berdoa, saudara. Di antawisna dina waktos kuring ngadoa. Aya jaman walang geso terek cicing, aya oge nu ngope pangorekeun bobogaan masing-masing. HP jurigna sieu mah atuh lieur HP maksud teh. Aya oge nu ngaleupeus bari arudud. Sekalipun kita tidak tahu makna daripada doa yang kita tautkan, tapi dengan roja di dalam dada, dengan yakin di dalam hati, semoga Allah tidak memutuskan ijabahnya. Amin. Ya Rabbal Alamin. Master of ceremony karatin te. Paingan olohok. Muncek nini penarti buanci cek budak korang pengalas acara cek sepuh pangduum waktu mun kolot nyebut protokol. Eta tas Sunda nanuku sim kuning dipihormat pangersa Kang Kuanyen. Atau sohibul hajat sohibul mokosid. Kersana Kang Carsib bin Bapak Warhidi. Oge teh Nung Nur Siti binti Bapak Rohadin. Leres? Mudah-mudahan eta almarhum nu panantos ngarantunkeun kulawargina aya dina rahmat kalih magfirah Allah. Oge karesana Kang Carsim sakulawargi jembarna mugi-mugi ku Allah ditambih-tambih keberkahan. Amin. Teu kakantun atuh si kasep nu parantos di hitanan nu ngaranna teh Moh. Atuh deul kumane na aing kudu maca kumaha atuh ingas kitu kapan eta teh Moh. Moh Fadli Al Faria. Oh, es tadi tu nama. Oh, tu dah atau papatuk na. Oh, dah lah kusi agak. Ah, mengalirkan. Itu kan. Muhammad Fadli Al Faris. Mudah-mudahan ia murang kalih nu parantos di hitan hiji dikeresakan ku Allah sing jantan ahli ilmu. Ahli amal, ahli taat, ahli sabar, ahli qanaat, ahli taubat, janten murang kalih anu soleh. Ya Rabbal Alamin. Popoho batur salamur nu pangkatna rada luhur dibandingkeun jeung gubernur ngan hirup teu makmur-makmur unggal isuk nangkep.
buktosna kepala daerah tingkat 7 nu geus teu bireuk nyaeta ketua RT. Aya Bapak RT. Gugup ripuh raja numpuk sangsara rajang balangsa kerajaan balata kita suka duka jadi RT. Datang raskin RT sok pusing, datang BLSM RT sok jengkel diomongkeun kuna teu kabere. Leres Pak RT. Aya kitu Pak RT. Ibu RT na aya. Sing sobar Pak RT. Bapak RT nu tera tatalete, Pak RW nu tera nyontoan gawe, pakadus LPM kalih BPD nu nu becape buruhna teu pati gede. Pakua ya. Pakua, aduh da pahili jeung ajengan aing mah da setelan kitu mah lain setelan kuwu. Setelan ajengan eta teh heuy matak pahili sugan teh kuwu teh itu. Ya bapak ajengan. Bingah pakuwu, mudah-mudahan we urang sadayana sok sanaos ayeuna dina waktosna urang sapertos kitu. Profesi sebagai kuwu tapi jiwa nama berjiwa ulama. Amin ya rabbal. Bapak kuwu nu pinter mangku pinter ngarawu sadaya aparat ka pamarentahan desa nu estu geledeh desa para kiai nu tarapak kiai-kiai jeung batur salamah cai para ajengan nu tetak kabur di ajeng-ajeng dina riungan. Ibu hajah bapak haji nu teu bahak ka Allah anu pinuji, ibu-ibu bapak guru nu payus digugu pantes ditiru. Para patani anu marukti padagang anu sarenang, pamudi nu jembar ati, pemuda nu jembar dada. Dumateng para pinirih sepuh Kang Samirawu ing dalem dalu menika. Kang sami-sami kaula hormati muga-muga kita sedaya dipun paringi rahmat lan magfirah saking Allah Subhanahu wa taala. Ya Rabbal. Ngertos apa boten? Ngertos apa boten? Wong Jawa ana, urang Sunda aya, wong Jawa akeh, urang Sunda loba. Hari Sunda jeung Jawa tete-tete dulur eta baraya bedana teu pati loba, sanajan nya aja bedana minimal dina bahasa urang Sunda mah lamun nyarita identik kana huruf A. Urang mana kana huruf Jawa mah kana huruf kitu. Mun ceuk urang Sunda nanang berarti ceuk Jawa. Tah kitu. Mun ceuk urang Sunda tatang berarti ceuk Jawa. Mun ceuk urang Sunda katak berarti ceuk Jawa. Bangkong jam bangkong kapan kotok mah hayam itu bisa ya bangkong jadi hayam. Mun ceuk urang Sunda jaja berarti ceuk Jawa. Mun ceuk urang Sunda batal berarti ceuk Jawa. Mun ceuk urang Sunda kuntul berarti ceuk Jawa. Mun tong ngajerit sia neng bango ye kapan kana oh paduli teuing da uing mah kana bango maksudna ge maneh nu nyengsol neng eta mah pamikiran sok lempengkeun deui emutan isin tak kupagowo jadi nu dimaksud kuntul teh nyaeta nini aya nini kiaki barawan second aya second nini nu di samping pamugi leungit ka pusing. Amin tong panatik teuing jeung aing mah hariring ge doa aminan we heuh wanoja nu dikabaya pamugi tambih marulia. Ibu-ibu nu ditariung pamugi leungit ka bingung. Bapak-bapak nu dikopeah pamugi tambih kabinga. Atuh lamun aya jamaah nu sirahna teu dikopeah kira-kira doakeun atawa ulah. Musyawarah heula. Mumpung aya pakuwu ta. Engke cokot mupakat. Lamun ceuk mupakat para dulur doakeun nya hayu kitu. Lamun ceuk mupakat para dulur ulah nya moal.
Cih, kumaha eta cek mumpakat sadayana nu teu dikopyah doakeun atawa ulah? Doakeun. Dulur eta teh dulur. Geus bogo kitu mah hayu atuh. Najan sirah teu dikopyah dina doa tong diwilah-wilah urang penta ka Allah nu maha murah ku doa masing meriah. Moga-moga nu teu dikaropyah sing laleungit kasusah. Alus eta doa. Alus eta doa. Nah, dek tong diwilah-wilah. Ulah kena akang mastaka ngangekopeah nu teu dikopeah teu dinungakeun teu adil hirup kitu. Akang jangan merasa optimis dan kepedean bahwa mastaka dikopeah jadi pangaruh asup ka surga can karuhan heueuh. Heueuh. Ah, kitu tong muhun panti engna ge heueuh. Eca ge sami jangan merasa optimis dan kepedean terlalu percaya diri tepak dada. Bahwa mastaka make tiung jadi pangaruh asup ka surga cantang tu muhun. Temenguhan sirah dikopeah matak alus kana lampah. Cantang tu keketu jeng tiung dina hulu matak alus kana laku. Da buktina rengkak paripola jelma kecap jeng kecap rumingkang di alam dunya sigan heueuh. Sirah dikopeahan hulu oge ditiungan. Gamis parat nepi ka nabi ti sorban ngambai nepi ka mumuncangan. Tapi aneh palawargi jeung dulur teu daek jeung tatangga sok pa eta kana hutang hese gawena ngomongkeun sok aya nu dikopeah lakuna kitu sok aya nu ditiung lakuna kitu. Jawab kompak jujur aya eueuh. Aya eueuh. Heueuh maneh eta teh nu kitu teh. Matak hidep ning nyarita kitu oge ku pedah bakat apal. Saha nu pangapalna kana laku kecuali pribadina. Maka apapun alasannya, apapun resikonya dan siapapun orangnya yang menjawab berarti itulah pelakunya, saudara. Tapi terkadang urang sadaya pelebadenya poho dina waktos dan keur nyebut aya pasti nu aya dina polok ngan ukur kagorengan batur nu aya dina emutan sareng hate ngan ukur kasalahan batur nu leutik degede-gede nu eueuh dicokelan nu teu deket-deket nu teu apal di bejaan nu batur jeung nu batur nang kalakuan pribadina salah. Boro-boro ini ka ulama ngan papatah tulu dirobah dirumasakeun ge hante. Oh, ngajaran daognya. Aya, cen. Aya. Poho kana kagorengan diri. Kade kan. Jadi entah siapa di antara kita yang akan masuk surganya Allah, saudara. Eca akan katut ka para dulur sadaya terang di antawis urang nu bakal asup ka surga. Terang henteu. Tapi hoyong para dulur ka surga. Apal jalanan henteu. Moal nepi atuh lur. Sok ka urang pilarian dina Google. Da jaman ayeuna mah paku jalmi teh kokodna palebade nya lengket keneh jeung HP tinimang lengket jeung tas bae. Betahkeun keneh wean jeung Facebook kan tinimang maca selawat jeung Al-Qur'an. Bahkan kemanapun mereka berangkat, akses manapun yang mereka tuju, apabila di tengah perjalanan kegelapan dari masalah arah, maka yang menjadi teman setia yang bisa spontanitas menjawab daripada pertanyaan masalah akses adalah Google yang mempunyai aplikasi GPS. Betulkah? Makanya kita jangan tanggung, saudara. Mari kita gunakan teknologi ini dan mari kita coba bertanya terhadap Google, mampukah atau tidak Google menunjukkan akses menuju surga. So, wong pilarian dina HP. Nu boga HP cekal sok ne. Wong neangan jalan ka surga na Google. Tapi kudu HP kieu.
Eh, ya HP alus. Alus. Merekna ge 2 rupi nu abdi mah pakuwu. Ditangtungkeun opo, ditungirkeun odo. Je deuleu kumaneh neng bisi salah. Aing mah lain hoak asli deuleu. Sok ajaran. Akang nu gaduh HP samerek jeung nu kuring. Opo sok teh ditangtungkeun da ditungirkeun mah odo atuh. Oke. Nu akang Samsung. Nah, ari Samsung mah Kang HP Cina. Jadi kudu diislamkeun. Aduh karonya aing mah ajengan nginggu HP Samsung. Kudu diislamkeun, angkat ka ditu ka Kemenag, Bapak abdi bade ngislamkeun HP gitu. Nu abdi mah HP Jawa, pakuwu teu opo odo. Sok ketik dina odo neng, jalan ka surga. Nah, engke eta SMS kirimkeun ka ulama al YouTube. Nah. Engke ku al YouTube bakal dijawab dari sentral dengan viral melalui kitab-kitab WhatsAppiah. Lalu itu kitab WhatsAppiah akan dibaca, akan dibuka oleh semuanya jemaah Facebookiah. Nah, kumaha cenah cek al YouTube? Kamana mah jalan ka Jogja. Kadieu mah akang kapalihoetan. Kamana mah ceuk jalan ka surga. Kadieu mah alayeung kapangajian. Kapangajian. Sok sing ngomong ya belah dia teh nyora ya. Tanya sok sing stereo tong dimonokkeun kitu sora. Kapangaj. Tuluk tuk tuk tuk. Ah, pan kana edan mah teu dititah ge pak jreng heuh. Titah saha euceu eta nyebut jreng? Aya nu nitah eueuh. Heeh, na teu jol pak jreng wae. Dawing mah sing teu make jreng ge paduli teuing. Tapi keun wae ketang eceu akang dimaklum da pasti getek lamun ngadenge tuluk-tuk teu nyebut da geus setelan atuh hese ce cobi lamun kuring nyebut tuluk-tuk para dulur teu nyebut jrengeunah henteu pang cobian sia tuluk-tuk tuk-tuk ngajedog apan ceuk kuring eta make jreng ngeunah henteu kana peujit dengekeun heula. Sakali deui aing mah final ye. Sok lah komit ayeuna mah sararea euy. Saha bae jelmana naon ae pangkatna nyebut jreng wang setrap di dieu. Siap. Tuluk tuk tuk tuk. Mun. Akeun kan wae ceuk da teu bedah ge Pak Kuwu anger we remes-remes mah aya. Da moal kuat moal. Ah keun wae cenah teu haram ieu heuy teu lutuk jreng mah wae di dituduh di dieu. Didedel ku dawuh Nabi sajalma anu angkat kana tempat nyar ilmu mangka eta jalma kaya-kaya ngambah jalan ka surga amin. Sajalma nu ngalengkakeun sampean ngepatkeun leungeun. Ridho mana kuning ati ngantunkan bumi sinareng tipi angkat kana tempat tolabul ilmi bade milarian pangarti ti para kiai di sarengan ku pribumi sinareng sadayana tetangi jeung kulawargi mangka eta jalmi bakal dihampura dosana memeh ngalengkahkeun sampeana amin. Lengkahna jadi ibadah, kepatna jadi ibadah, calikna jadi ibadah. Nundutan ceuk sae. Ya. Tong padu calangap teuing jeung aing geus dibabet ya, teuing kan. Ceuk sae eta nundutan jadi ibadah.
ngunah wae. Tanuk itu aliran sesatnya pakai serak. Ah, jadi hese liur jeung nu kieu mah euy. Lamun nundutan jadi ibadah, yakin pasti nu untung nu hees. Ceuk nu hees teh cecak sia cenah kakara nundutan geus ibadah atuh komo aing nu tibra cenah ya. Sok aja nu ngadon hees di pangajian ceuk. Ceuk eta teh nu kitu teh. Riweuh aing teh cara geuneuleus sinetron nya Kang. Cenghar nulis sinetron mah. Nah, dibere ngaji gaya we sagala rupa dibaca. Gusti Agung. Tos. Jadi entah siapa di antara kita yang akan masuk surganya Allah. Jangankan ibu dan bapak yang merasa diri bukan ulama. Jangankan ibu dan bapak yang merasa diri bukan kiai. Ayeuna nu ngaran Muhammad Ridwan ditetep ku oce siganu heueuh kuring teh jelema bener. Dipandang ku akang segenunya kuring teh jelema sagala bisa. Dihugung-ugung ku ibu-ibu di lemak-damak ku bapak-bapak dihapit ku para kiai diserangan ku para ulama di pesono ku para tokoh di pidurul ku para sepuh di pisobat ku aparat jeung pajabat. Kayaknya saja. Rewas. Oh, labongan kadeuleu aya nu kieu ya. Tah aya nu kitu tah. Aya di babet bisi teu keuna aing mah mending kitu. Kayaknya saja saudara Muhammad Ridwan ini orang yang mulia. Orang yang serba bisa, orang yang pintar, orang yang benar. Padahal itu hanya menurut kasat mata manusia. Tapi ingat ibu bapak sadaya, belum tentu Muhammad Ridwan masuk surganya Allah. Laras kan? Can kan tenan abdi lebet ka surga kan? Cecak-cek batur kiai. Komo akang? Pikiran wae ku akang tak kitu para dulur sadayana. Mugi-mugi wae ku aya na ieu fasilitas anu diraksanakeun ku kersana Kang Carsim sakulawargi ngajantenkeun wasilah kana yen urang waktos nu ayeuna hadir. Mugi-mugi ku Allah dicawiskeun janten ahli sawarga. Amin. Ya Rabbal. Apa sih sangkut pautnya pengajian dengan surga? Surga itu adalah sentralnya rahmat Allah, sentralnya penghargaan. Yang mana penghargaan dari Allah itu pahala, beda halnya dengan penghargaan dari panitia adalah piala. Jang sah penghargaan pikeun jelema nu boga harga. Ai harga teh pangaji. Ai pangaji teh aji. Matak jelema nu indit ka pangajian yakin bakal menang penghargaan. Yakin? Yakin? Oh, matak sing naik ngaji. Untuk siapa pengajian itu diperlukan? Untuk muslimin dan muslimat. Boh kolot. So, ngomong atuh. Montong aya jeda jeung aing masing iti soal. Boh kolot. Itu boh awewe, boh nu jangkung, boh nu benghar, boh nu bener. Montong hapa aka ka jelema mah peot. Nuk itu teu proporsional teh. Maknya atuh nini-nini kulutus dasar aki-aki hapa. Teujeung aing mah. Ka jelema mah pe meot nu hapa mah sabangsa ning kalap atanapi par atanapi jeng put kat aya kacang peot kacang hapa aya itu ce. Kapan kudu proporsional sagala rupa oge palebadinya nya. Itu. Nah, ari di dieu sok aya pangaosan minggonana ceuk. Dinten naon? Oh, salah deui wae. Minggonan mah minggu di mana-mana.
pan jumaahan ge lain Senin gitu. Paingan nyara rengsol gitu. Ya mingguan ge pe Salasa. Isukan mah upacara 17 Agustus ge bulan Januari. Aing geus nyengsol kitu tah hirup. Tadi antawis nanya-nanya resep upami ngawas serencang resep betah. Alhamdulillah aya si Neng dia santri itu si Ujang santri bararuduk ceng tebuduk mamal jadi kiai diantara syarat jadi kiai tebuduk lamun santri lila buduk hikmahna bakal apa rupa-rupa obat penyakit kulit. Itu Kang Haji kan antep sing barudung ame apalin pengalaman gitu nah itu memang kogoda pak kogoda Kang Haji kan da jaman kiwariman milarian santri teh langka na ibarat dinosaurus dina pada langka na sebab sisilihan pelebah dinya mah ngaran ka pasantren teh kepeduliana teh kolot aya kagableg anakna embung pan kitu ce kolotna ayeuna aya kagableg anakna daek budug teu eureun-eureun nepikeun ka ka dokter cenah ieu putra teh di mana cenah bu mun di pasantren oh teu aing masih di pasantren kene mah moal damang. Nepi ka aya kitu Kang Haji. Dokter oge. Keun bae ayeuna mah mangga lalandong mah dasareat. Omat teu kenging lireun mah santren. Ngan teu nepi ka dinya ngomongna. Jadi nungtungna teh milih geus atuh si hayang cager mah eureun heula teh pasantren. Wah, geus cilaka. Nya ceuk. Budakna hayang aya potensi otakna kolotna. Rupi-rupi Kang, kurang-kurang nama. Singnya kenung Amerikan tegus di Allah, leres. Bahkan teseutik jalma nungga beleg anak hayang masantren erakna luar biasa. Tapi anak geus main HP, anak geus main internet, anak geus main laptop, palabadinya sanajan tebegugan ngaji Quran. Banyak orang yang merasa bangga hal seperti itu diakuinya. Na'udzubillahi minnali. Matak hadepa bojoh neng bager hidapnya. Teras hidap bager kasepnya. Sing harasil ilmu, sing takzim ka kiai, sing tumut kanu jadi gurunya, hormat lewat khidmat ka indung jeng bapak, sehingga hidup sing harasil ilmu jeng bisa amal. Ya Rabbal alamin. Ya merurang kalih teh sakola kene. Dulu eta. Sakola. Manya sakola di dieu atuh. Oh, jeung teu ketang keur ngaji, pakuwu jalma teh kana ngabarohongna teh beuki we, palebah deuna mah. Ade. Oh, di dieu mah sakola teh kieu nya aya make listrik di rume-rume. Itu para dulur sadayana nya. Sok, supaya urang resep ngaji, betah ngaji, urang aping, urang jaring sanajan ukur ku hariring, pemugi jadi pepeling, urang pedar. Aha. Ieu lampu nu hareup nu berwarna tong dihirupkeun. Standby dalam satu warna atau pareuman, geus kitu tah. Sakade, mubalek jangan disamakan dengan artis. Salah. Jeung aing mah tong loba unak anek. Cukup we kieu, geus. Sabuci kopi euy. Tukang son keur ngopi ya sih kana euy. Asa dibere udud maneh ceng. Aduh aing mah. Bere udud dan neangan seru dari. Boh garam beureum tini mang bako. Sohoganan. Kade tong poho ka Allah ceuk. Sabab aya musik. Naon ceuk? Musik. Dalam bidang hal musik. Di sini ada juga kontroversi, Pak. Bahkan ada yang mengatakan bahwa musik itu adalah musibah siksa. Kop merek.
Eh, pancana anjun nu make musik, bet hante aing mah teu make musik sok tingali ku aja. Musik nah anu dipake kuing. Eta cenah tukangeun, eta mah parabot. Ngaranna organ. Bari nu nabeuhna ge si itu. Jadi nu dorakana ge mana teu nyebut si itu si eta. Deuleuh. Nempokkeun wae si eta buka geura maskerna buka teh si Neng hayang nempokeun. Itu aja. Nah. Tapi ada apa? Cina bidang hal musik, alat musik anu matak berat hisaban di akhirat. Wios, ku abdi didugikeun. Adapun orang yang tersinggung itu resiko. Betul. Eh. Repe-repe sia repe. Cicing-cicing. Sok hees na batu sia. Pang berat-berat na hisaban. Tina bidang alat musik. Nyaeta tukang marawis. Pang nati isin oke okay, sigana di dia aya grup marawis. Aya? Tengekeun. Tukang nabehanu kitu. Isukan di akhirat. Bujurna. Dengekeun sia Neng buat teh pikasieun nya mah sia mah wakati nya nyeran atuh cicing heula. Bujurna. Bakal ditubruk kunu boga kulit. Sok. Geura mikir maneh Neng tukang marawis kulit saha nu dicabokan ku maneh eta. Isukan di akhirat bakar nubruk maneh. Pas di deuleuh teh emek. Nah, hasil nubruk aing bae, bongan baheula kulit aing dicabokan. Nu kieu mah moal nubruk. Moal nubruk. Sabab eueuh kulitan. Teu dicabok, tapi dipencet. Mending mana dicabok jeung dipencetan. Sok ayeuna ku Eceu ban bayangkeun lamun Eceu ditaranjangan ku salaki hek bujur Eceu ditabuhan geplok geplok. Betah teu ceuk. Tapi lamun Eceu ditaranjangan ditangkarakeun ku salaki dina kamar nu remeng-remeng hek dipencetan alah aing mah. Itu ceuk. Matak nu kieu mah moal ditutup. Bro, sabab teu dicabok di akhiratna tukang orbengan mah dipencetan. Kuset. Kapan tong sok menang sorangan ya Kang Haji hirup mah kudu menang sarerea gitu ta. Kang lamun menang sorangan moal jadi, paku ge menang sarerea gitu ta. Menang sorangan moal jadi. Ayo diantawisna leres. Eta diantawisna keun. Ma bapa oma tulah rek poho daek ngaji sangkan teu bodo. Leres ce sok emut ke ece piraku daek ngaji bodo wae gitu dah piraku we da yakin jeung pasti ku ece sok karaos tina ladang ngaji sok aya nu nerap sasieureun sautak. Oh, malah mah abdi mah yakin Kang Kiai ka Eceu nu remen ngaos pasti setiap balik ngaji di Eceu aya nu nyempil. Eh cicing heula Kang, ilmu maksudna teh jeung riweuh Akang atuh. Ilmu maksudna teh. Ce Eceu. Montong heuy atuh ijem sia mah kawas di leuweung atuh heuy. Ce. Teh aing batong kagok ce. Kuk. Tong kagok heeh. Cing sok aing mah ce. Kuk nyembutna heeh. Siap ce. Ce. Tah.
agok edan hirup matang sok satengah satengah awewe malain hoy atukah gitu lamun lalaki kulan gitu balikan deh ce kan normal karena normal ce ce ece araya ece eta balik ngawas deh ce sok aya anu nyempil aya nya eta el elmu cik eta anu nyempil di ece pageh atawa henteu omong ijem kapan aing teh nanya ieu teh eta anu nyempil di ece pageh atawa henteu oh, dina harti eta elmu entong poho de poho deui sok mumule eta anu nyempil sanajan leut leutik dina harti amalkeun eta elmu najan saeut itu. Eh, montong sok negatif thinking jeung kuing mah. Hayerekaan bahasa mah kumaha bae nya pakuwu. Kari kumaha jalma na, matak montong sok gagal paham hirup teh. Itu ulahanana teu. Naon atuh nu ayeuna rek diaji? Lah, montong teh di judulan. Lebongan bisa teu akur jeung judul utamana mah. Margi abdi ningali dina iklan ge loba nu teu akur jeung judul eta teh Kang. Sok tingali ku akang iklan rokok nu digambarkeun mobil da teu nyambung ceuk kuing mah euy aya leuheung keneh iklan sabun mandi sok kadeuleu jalma keur mandi saeutik make sabun heeh itu remetu kahakan di waduh rupa-rupa disuguhkeun ka aing heeh ka memureunan engke mah ceuk kalong gitu nuhun cenunung ay aing geus disuguhan rametu itu balaban ada nyekang geur urang sadayana tah iklan deui wae pasta gigi kadeuleu odol jeung huntu eta palapa iklan pembalut da teu pernah kadeuleu nu dibalutna naha eta teh kira-kira TV na anu rusak atawa kumaha gitu tah maksudna teh bet eueuh nu dibalut teu kadeuleu eueuh penampakan gitu anehna teh nya eta teh sigana barang gaib matak hese di kamera ge teu teurak kitu ceuk kapaksa we nu nampakna teh pembalutna wungkul nah maka sim kuring sunduk waktu ninggang mangsa dina waktu nu ayeuna jauh cunuk lindrek ngawuruk ka ibu-ibu anggang datang teu maksad mapatahan ka para bapak tebih indit sim kuring teu maksad rek ka didik ka palawargi sumawana nganepi para kiai ngaistisna para ulama teu pisan-pisan para dulur sadayana mung sim kuring nyumponan pangulem nu sipatna wajib wireh kersana kang carsim sakulawargi di dieu ngagaduhan cita-cita ngagaduhan harapan jeung kahayang nu teu benten sareng urang sadaya salaku sepuh nu gaduh putra kabeh sanajan kolot loba salah anak mah hoyong sok laras kitu para dulur nepi ece hoyong gaduh budak soleh cekolot lamun budak hayang soleh bapakna ge kudu sok laras ce leres cote cek ece cek guring mah teu pati leres teu satiap anak soleh bapana soleh da di kuring aya budakna mah soleh na atuh bapana Sukirman lain demi Allah aing mah ijem bisi bohong sok wang dumukeun jeung kuring jeung Mang Sukirman oh percaya mah daripada peladak-peladak kadi itu mending percaya ka kuring sanajan lain kun iman oke okay, dipercaya we palabah dia da kuring tetanggana jadi setiap anak nasoleh bapak nasoleh kenapa kesolehan seorang manusia yang diidentikan terhadap seorang anak bukan hanya formalitas tapi kualitas dalam hidup makanya dari mulai hal yang kecil anak nu soleh geus dikokolakeun carana kunu jadi indung jeung bapana. Adibu auladakum ala salasi khisalin.
didiklah anakmu, papatahan, berikan edukasi atas tiga perkara. Hubillah yang pertama, tancapkan cinta kepada Allah. Syahadat sing kuat, ma'rifat sing akurat, dari mulai bapak ibu sadaya kagungan amanah ti Allah nu mangrupikeun mula-mula awal kehamilan, didinya indung jeng bapak nang ayakeun rekes doa ka Allah Ta'ala. Nu kahiji, tancapkeun ma'rifat syahadat. Yang mana? Yang pertama syahadat uluhiyah, yang kedua adalah syahadat risalah. Syahadat ka Gusti Allah jeung ka syahadat ka Rasul, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasul. Abdi nekatkeun kalian marifat sareng tasdik kana janten jadi pangeran nu hak diibadahan anging Gusti Allah. Oke, abdi nekatkeun kalian marifat sareng tasdik kana yen sanyana Kangjeng Nabi Muhammad eta teh utusan Allah. Akui, terima, yakinkan bahwa syahadat dua rupa, nuka hiji ka Gusti Allah, nuka dua ka Rasulullah. Eueuh deui pangeran nu hak diibadahan anging Allah, Kangjeng Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Apabila seseorang syahadatnya sudah kuat makrifat benteng ka Gusti Allah Ta'ala, maka hirupna bakal nanya kana diri memeh kaliana, ku kecap syahadat. Maka sepasi nu tadi mah dua kalimat syahadat, nu iya mah kecap nu berbentuk pertanyaan syahadat. Nah, syahadat nu ngahirupan, syahadat nu ngamilikan, syahadat nu ngarizkian, syahadat nu ngamautan, syahadat nu ngahasilkeun, syahadat anu nyageurkeun, syahadat nu ngakitukeun, syahadat nu ngakieukeun. Jawaban dalam satu konsekuensi secara vertikal eueuh di jawaban nu ngakitukeun ngakieukeun nyaeta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila urang geus boga pangakuan jeung itikad panerimaan yang dikitukieukeun ku Gusti Allah, maka hirup manusia bakal sah adat. Kumaha nyebutna? Nah, sah adat. Hiji syahadat, dua syahadat, tilu sah adat. Numutkeun sepuh, adat itu identik dengan laku, lampah, tekad, ucap. Mata hiji sepuh sok nyarios ka puterana kade, maneh jang ulah gaul jeung si eta. Kunaon apa? Kapan si eta mah goreng adat. Sok aja nu nyarios kitu aja. Nah. Nu mana atuh adat anu sah, anu selaras jeung syahadatna? Lamun jelma dina hatena geus nyaku dikitukeun dikieukeun eueuh deui iwal ku Gusti Allah, maka adatna bakal sah jeung syahadatna. Hiji tu mancep dina hatena boal boga angkeuhan tutung tapak panas, moal boga angkeuhan terak tapak seukeut, moal boga angkeuhan sebeuh ladang dahar, moal boga angkeuhan cager tapak ubar, moal boga angkeuhan penghar tapak usaha, melainkan tapak damel kakawasaan Gusti Allah. La ilaha illallah, la maujuda illallah, la ma'buda illallah, la matluba illallah, la maksuda illallah. Kalau seandainya eta tutung matak panas, panas matak tutung, atawa seuneu boga panas, maka apabila Allah berkehendak lain, maka akan jauh daripada prasangka makhluknya. Maka kisah Nabi Ibrahim jelas menyatakan, ketika Nabi Ibrahim merek diduru ku Raja Namrud jeung baladna ku seuneu nu entap-entaban, begitu brus karena eta seuneu menurut prasangka makhluk yang sangat lemah,
eta Namrud jeung baladna pasti Ibrahim bakal tutung sabab direram ku seuneu, seuneu boga panas-panas matak tutung. Tapi Allah yang punya seuneu, yang punya panas berkata lain. Allah ngadawuh ka seuneu kagunganana, ya narukuni bardaw wa salaman ala Ibrahim. Hei seuneu, tiis maneh selamatkan Ibrahim. Maka ketimbang Nabi Ibrahim tutung, maka Nabi Ibrahim seolah menggigil kedinginan karena itu sene. Yakin? Yakin? Jangan ada setitik pun keraguan atas kekuasaan Allah. Mata krek naon nu kedah ditakaburkeun ku urang para dulur. Harta titipan, banda titipan. Jangankan harta benda, jabatan, pangkat, kedudukan, dan karir, dan lain sebagainya. Sekalipun nyawa, itu bukan hak milik, tapi hak guna pakai. Kalau seandainya itu nyawa hak milik, kenapa kita kena dengan kematian? Sedangkan mati bakal tumrap ka sadayana makhluk. Urang terang, iraha dimaotan. Kurang terang keur kumaha dicabut nyawa ari maot pasti atanapi mungkin jelma kabeh di alam dunia bakal maot, sakur makhluk hirup kabeh bakal maot, kullu nafsin dzaiqatul, itu sudah merupakan satu kepastian dari Allah. Kenapa manusia mati? Karena kita statusnya bukan orang dunia asli. Kita ini orang akhirat yang yakin dan pasti. Seandainya kita sudah singgah di akhirat, mustahil walaupun sedetik kita akan kembali ke dunia pana ini. Apa yang mesti kita bawa saudara? Di antawisna, maka ayat cacarakan. Apabila anak manusia telah pergi ke alam baka, tutup sudah semua amalnya, kecuali hanya tiga perkara. Yang pertama sedekah jariah, keduanya ilmu yang berguna, berguna untuk sesamanya, dan ketiga doa anak yang soleh yang kan dapat meringankan dosa. Nyolehkeun anak sangkut paut dengan kematian karena soleh nak nu jadi anak. Doa anak nu soleh merupakan salah satu bekal untuk kita mati. Betul. Sok geus maot mah duh paku teu aya pisan pupurieun kanggo urang. Keur hirup di alam dunia ayeuna ku urang sagala rupa di atas namakeun nusa cenah ieu kebon hejo 15 hektar atas nami Bapak Charsim. Nusaha cenah eta sawah nu sakitu 15 hektar sakitu sarae cenah eta papalakan pare naga nukikeun ka sarae atas nami Bapak Charsim. Nusaha cenah ieu dam truk 15 unit parage mawaan keusik atas nama Bapak Charsim. Nusaha cenah ieu beus meni paranyang badag jabah huluna herang. Nusaha eta 100 unit teu kagok atas nama Bapak Charsim. Nusaha eta gedong sigrong mani geluhur kabina-bina alus kabina-bina atas nama Bapak Charsim. Itu atas nama, ini atas nama. Maka atas nama tersebut hanya berlaku ketika kita hidup. Geletuk maut yang di atas tinggal nama. Betul. Ayeuna atas nama dipake takabur ka batur. Keletuk pampat yang di atas tinggal nama, yang punya nama di mana? Di bawah. Naon di bawah? Teu aya kan harta benda kabeh ditinggalkan. Pangkat jabatan akan berakhir dengan satu jabatan. Pak gubernur, Bapak bupati, Bapak wali kota, Bapak kadus, Pak RW, Bapak RT, presiden, katus segaro, Pak. Itu adalah titel dunia. Yang berbeda orang yang mempunyainya. Tapi ketika mati, titel dunia hilang, semua jadi satu titel. Apakah itu? Almarhum. Entos. Pakowo almarhum. Kiai almarhum sarua tungtung nama. Daras kitu kan.
Bujang-bujang kitu harta banda di luar awak cacak nu dimomoy unggal poe sapertos huntu palsu. Nu luhur sagojod 2 juta. Nu handap 2 juta memeh maot teh wasiat dengekeun ku maneh ju. Engke di mana aki pae ye huntu nu luhur bikeun ka si Agus. Moal daekeun singgal ku mana ge. Keur hirup mah ek aya nu nginjem we panteu dibere. Nah, Bapak. Eueuh mangpaat jeung guna. Di mana jalma nyawa geus ninggalkeun kana ragana. Urang Sunda boga carita nu utama dingaranan jelas kami damina. Jelma ragana ditinggalkeun ku nyawa pingaraneunna nyaeta perlaya. Laras para sepuh perlaya. Yu urang pedar hiji judul lagu perlaya dina versi pop Sunda anu gaduh kuasta nyaeta versi na pati lalaki Kamakola Hendarso. Bas organ turunkeun. Tribalna angkat tribal organ. Babatang dina jero aku kurang daya pisan maturan esunyo tangtu etaraga geus pisan rejeng nyawa ngagoler teu aya guna ibadah talangke jeung hari-hari jeung hari-hari rengse kapidangkeun pan sok make nu kitu. Hiji lagu dina wadah pop Sunda nomor 100 digelendengkeun ku Basir Ridwan dina judul lagu Perlaya dina versi Pati Lalaki. Bilih pamirsa sadaya bade milarian lagu eta na kaset batur moal aya. Moal. Na eta mun anggutat gutrut abdi eta mah pakuwum. Hiji raga. Aya raga teh naon? Awak, jasad.
ngababatang ngejejer dina jero pakuburan daya pisan umaturan estu nyorangan estu nyorangan dekat sarita salaki maut geus dikubur di baturan ku pamajikan menang saminggu. Dekat carita kenjal mah benghar maot na mamawa mobil aya ge nu maot katabrak nu maot katabrak. Dekat carios nu maot mamawa motor ece aya ge nu maot kasenggol motor nu maot kasenggol tuk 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 aye. Jreng nawe atuh heula ku aya nyora ge untung heuh. Itu eceuk nya. Naon atuh nu pantes dibomot ku urang ceuk? Sanes emas, sanes permata, sanes pajero sepur, Fortuner apal jeung kuda, sanes kebon hejo, sawah lega, lain minantu sareng metoha kula warga tatangga jeung sadayana baraya. Naon atuh nu pantes dibomot ku urang? Eueuh deui tajalian iwalti amal urang. Montong amal soleh, kapan soleh mah bawaun soleh, soleh gak sarua rek paeh sarua, kapan nu modarna ge urang ieu teh, lamun urang maot berarti nu dibawa oge amal urang, lamun soleh maot kakara mawa amal soleh, lamun urang maot mawa amal soleh ke soleh maot mawa naon. Sing boga otak kadenya pan soleh dia pasti hayang babawaan eta. Oh, jadi nu pantes dibaumut ku urang nya eta amal. Itu anu tangtu eta raga geus bisa rejeng nyawa. Ngagoler teu aya guna teu walakaya teu walakaya mangka eta raga geus ditinggalkeun ku nyawa jalma teu aya daya jalma teu aya upaya jalma teu walakaya wayana kitu geus eueuh gunana. Ku teu aya gunana jalma ditinggalkeun ragana ku nyawa mangka timbul parduki payah anu opat. Hiji nya eta wajib diadus, nu kadua nya eta wajib dibung, nu katilu wajib disolat, nu kaopat wajib dikurep keun sabab jelma maot warugana harta hartana bandana ragana pelebah dinya utamana teu aya guna. Nah, teu aya manfaat. Nah, so kada boro-boro batur pamajikan ogengan ukur nepi ka pangkat babaung. Aing mah. Palebah dinya mah ce. Sugan ceuk ece teh, cenah palebe. Upami tiasa nawis mah ieu teh kusabab caroge abdi teh dipi ka mumet pisan da bakasep cenah kasep ngelempereng koneng parat ka huntu-huntu. Popojoh cenah ulah dikubur menang sabulan mah da abdi sono keneh. Aya aturan nu ngameunangkeun kitu eueuh. Teu aya. Matak terbatas. Rupa dipake takabur geus maot mah eueuh guna. Banda pangkat jabatan sama tidak ada guna saudara. Makanya supaya hirup berguna teangan perkara nu matak berguna munggu Allah Ta'ala nya eta amal. Kamana usir kena amal mungga haji umroh sedekah jariah tuluy puasa zakat infak dan lain sebagainya itu merupakan amal yang baik, tapi hal itu tidak akan hidup dan bernilai seandainya tidak punya yang satu, apakah itu sholat. Niti lur
munggah haji 11 balik tanpa nilai tina salat 5 waktu. No. Umroh 100 balik tanpa nilai tina salat 5 waktu. Wayahna. No. Sodakoh jariah karitu kadieu masjid dugikeun ka kurang dibangun nepikeun ka sababaraha unit. Pasantren kurang dibangun nepi ka mentereng, madrasah kurang dibangun nepi ka mayakpa. Tuluy aya yatim terus dikasihi piatu, disantuni indungna, teu kagok dikawini. Mentong sok kagok Kang, ibadah mah mentong nguruskeun anakna wungkul, pikirkeun indungna tasing tamat. Malebah dinya teh nominal uang yang dijumlahkan daripada hal yang kita korbankan dalam bentuk finansial tidak sedikit saudara, triliunan rupiah, bahkan maka tidak akan bernilai andai kata orang tersebut tidak punya nilai daripada ibadah sholat nulima waktu. Etaka niti matakar budak popojo umur 7 tahun kedugas apalun bacaan sholat, 10 tahun anak kudu geus bisa naon salat. Apabila anak beranjak ke masa baligh, budak geus wajib salat secara individu, geus boga buku amal masing-masing. Kari-kari anak teu salat, tur teu salatna eta tanpa didikan teu jadi indung, tanpa panggeuing teu jadi bapa, harianeun pangajak teu jadi kolotna. Jangankan anak sebagai pelakunya, maka indung jeung bapana palebadenya nu didudut panggeulana ku Allah sabab indung jeung bapa nu kaamanatan ku eta anak. Anak sate ayeuna Pak Guru isukan maduka teuing. Bakal ngagugat dari satu ibadah salat yang ditinggalkan 1000 tahun pasea anak ngagugat kana jadi kolot. Bila mana kolot teu ngageingkeun kana jadi anak. Cek. Cek. Bosen ece akang ngadong kiai nguruskan sholat, bosen teu? Ah sing bosen ge paduli teuing aing mah moal eureun ieu. Tah ieu diantawisna Kang lebar gerak ketrok polo gerak toel hate, tanya jiwa jeung raga talungtik saliksik diri, rek gawe nanahaon urang kirup di alam dunya teu sholat-sholat acan, buburuh angeripu ibadah tepati hayang kana hade tepati daek gotong royong tara mantok, lohor polos, asar hampa, maghrib kekara balik, isya kaburu heuay, subuh ngaringkuk tunduh, ulahek gering geletuk modar, nu kitu jelema super bangkrut super rugi, dunya sangsara akhirat cila. Naudzubillahi. Duh para sepuh, karena sholat mada bujeng-bujeng kolot, di bujeng-bujeng budak kolot ge hoream. Leres teu? Sok. Manusiawi we jeung uing. Cik pang horeamna. Pang teu puruna, pang embungna sholat naon sih? Ai hoream teh teu rajeun. Basa kuningan mah heuh. Teu rajeun. Nyaho uing saeutik-saeutik basa kuningan. Riut menit belegugna data aya menit mah ukuran waktu ewon renjol kana hulu menit detik menit jam sahanapeun mendetik meureun sekon eceuk tadi antarana ya mah duh cenah aing menit pan pernah aya urang kuningan pakuwu ka abdi. Yo, cenah mana we teh teu kieu, cenah jalan ka Ciamis teh, kumaha ge tukang? Ah, pokona mah abdi mah menit cenah. Kitu ye, atuh nama ge sababaraha menit cing teh atuh, keleweh heula da abdi sono keneh. Pan teu nyambung saolah-olah uing teh. Da sana. Aduh, aing mah. Menit aing pok. Rieut kitu ewon lain menit. Landeuh teo. Kan cirina eta teh kakayaan satu kesukuan untuk suku Sunda. Bahasa itu satu kekayaan untuk satu kesukuan, Pak. Sunda paling banyak istilah dan banyak rupa daripada bentuk bahasa. Samalah orang Sunda ngagaduhan bahasa awal, bahasa akhir. Mana contohna bahasa awal? Memeh diuk make gek. Terus henteu kan? Gek, diuk, jung, tung, torotong,
Lum, lumpat, am, dahar, ergot, tarekel, jerut, gog, wer, burusut. Ah, gitu. Itu bahasa awal. Teu aya nu gaduh Kang Haji batur mah. Oh, jadi beungar urang teh. Uluy bahasa akhir, mana contohna kaya ning samak saheulai. Leres para sepuh. Emut keneh eceuk kan tetan bahasa eta ceuk. Samak saheulai. Tulu cau. Montong wae ka saturuy loba teuing. Osok cau saturuy disikatan osok. Kacape-cape nyikatan cau. Huntu erek mah disikat lain cau. Kalapa. Samanggar, jengkol. Aya nu apa? Sapareket. Tingali nih kena kecap bahasa Sunda. Beuteuy. Sahanggor atawa sapap pan itu pare saranggeuy kapan apal eceun nu kitu obatur mah eueuh komo basa Inggris mah dah aing mah pangunapekna Kang basa Inggris mah huruf jeung sora baca beda oh gratis tenan Pak Guru kumaneh neng basa Inggris sok diajarkeun di sakola I dibaca ai lope lop yau jadi ai terus read dibaca one jadi hijikeun ai alhamdulillah benang kabeh pakuwuda timimiti parawan bener nepi ka parawan reyod nepi ka reyod I love you oi cicing maneh ceng kabogoh maneh benang ku aing teh I love you gitu para dulur saya mudah-mudahan ieu urang kalih disiplin tina salatna amin wios ku abdi diwasiatan salat para dulur yuk urang pedar hiji do lagu wasiat salat dina versi lagu aya nu teu ngartos aya urang Sunda ngartos henteu Mas kudu ngelingono kudu inget anjeun sejatine urip mung sedelo sanyana hirup teh ngan sakedeung ibarat teh awak koyo mampir ngombe ra bakal langgeng ora bakal suwe ibarat jalma keur leleumpangan impang mentang nginum mangka eta jalma moali lajeng moalana ojo lali mas ojo lali ojo lali mah boro-boro urang Jawa urang Sunda ge geus pada loba nu apal yen ojo lali mah naon baso ye neng kapan sok neuleu di pasar aya dina plang gede pisan baso ojo lali gitu. Jadi ojo lali teh naon neng ulah poho jeung kena hakaneun we sia teh mah tuh ojo lali mas ojo lali golek ilmu amal soleh gosang umati ulah poho kang ulah poho nyiar ilmu amal soleh keur bekal maot sanajan akang di dunia teboga tong nepi ka di akhirat sangsara amin amin nah, dunia sangsara akhirat cilaka untung tarugi
Nah, nitip tah salat, salat, salat. Geus kitu ceuk. Itu kewajiban nu jadi kolot ka anak. Ngadidik masalah ilmu salat, gaji Quran, wiridan, maca shalawat, ilmu nahwu, ilmu balagoh, ilmu segala rupa. Itu bukan mutlak kewajiban kiai di madrasah dan di pesantren. Maca, nulis, ngitung, perkalian, penambahan, pembagian, pengurangan, ngagamar jeung surat coret, itu bukan mutlak kewajiban guru di sakola. 100% ngadidik anak adalah kewajiban indung jeung bapak. Make jeung indung man indung bapak manini di mana-mana. Jemutan goce. Indung bapak manini itu. Jadi kudu make jeung indung gitu. Sing saladar hirupna. Ye aye bener mah ulah asa nya Pak Kowo. Kudu bener mutak. Ye nu jelema nu asa bener teh Pak. Moal benang dibenerkeun ku batur sanajan salah. Sabab perasaanna geus bener ye najan salah dibenerkeun ku batur moal bisa. Jelema nu asa pinter moal daek narima ilmu ti batur sabab pangrasana geus pinter. Jelema hade najan goreng moal benang dihadean ku batur sabab pangrasana geus hade. Ade rugi jalma kitu. Asa bener hirup teh contoh baku nuju mapah. Ari akang rek nyalip. Kepenerapkeun etika kasopanan ka baku. Puntennya abdi mayunan. Etika tah. Kumaha cek baku? Jig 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 jig. Eta teh akang teh asa bener padahal salah. Bukti rek mayunan buktosna namah nukangan. Tempok kar. Sok pikiran ku akan eta teh reaksi teu asa bener ih da asa bener najan salah tuluy we kitu dianggap bener untung ku pakuwu teh di baledog oke okay. Ongkos cetek mayunan ka aing ai bukti kalah nukangan gini. Nah sadarlah wahai manusia nu kadua kang palambadenya nah cenah maneh idek liher we di dinya cenah kang Karsim. Eh, yo bisi teu apal kapan uing maka talian ku dulur. Fitnah gede eta. Dulur nu mana nu nalian maneh pikiran. Wani-wani nyebut ka talian ku dulur. Fitnah eta teh, Pak. Ya Allah, ya Rabbi sabarna. Si horeng teh urang teh bener teh kakara asa. Muga-muga we bener teh sing asak dina harti pol dina harti murni na kabeneran. Nah, sia riweuh wae aing mah. Cicing cicing Agus, Rian cicing, Ade, Emed cicing. Cicing. Cicing eta tangkal naon eta? Ah, nu sok gugun tayangan dinu wayah kieu teh juri kieu teh. Juri kejo, juri ciki ieu teh. Juri seblak. Ayeuna mah duh Pak Kowo sagarupa di daharan jelema teh. Seblak di daharan. Ih, deukeut jaman urang alit mah Kang, baheula pangsieuna ku hal-hal nu matak pak seblak. Teu matak tenang kana hirupan ayeuna mah seblakna sorangan geus dilalebok ku barudak. Matak gampang panyakit jantung ayeuna mah. Seblak eueuh tinggal sentug. Seblak dihakan eta kagok dewe beledang eta dihakan Gusti ancur lamun jelema geus ngakan beledang beledang beak beleduk diuyup ya Allah ya Robi dahareun jaman kiwari aya teu ararapa lah Kang urang mangaranna oge aya seblak ceker kitunya aya seblak naon deui seblak bedug ah rupa-rupa nah kitu Kang budak sing salat nya sok jeung anu matak menunjang kana kasolehan anak diantaranya nyaeta ngaran. Hei, ini hayang manjur aing tak kasih eta. Kada labuh ya kada labuh montong disurungkeun entong. Entong. Oh. Itu. Ya urang kali teh paud atana pi SD. Rata-rata pan SD-nya.
Seueur nu barangkali ibu nu masih kene di SD ayeuna seueur? Ah, ya. Bisi aya atuh cokot karunya poekeun di masjid. Oh. Ngaran sing alus. Tataros tak kakak kiai tah. Kakang ajengan tak guru abdi guru urang sadaya. Kang kiai abdi toh yang ngenaminan orang kali istri pemegat istri oh minimal istri mah make nur mun make nur mun teu make nur make siti itu nya ge siti make siti lain nur cuma nur siti itu ah bener ya mah dibajong ku sorangan kabeh ya mah nung nur siti gitunya binti gitu ta bapak rohadin itu lamun erek nyen paspor mah kurang keneh ya teh teh nung nung nur siti binti rohadin bin anu hiji deui tah ngadamel paspor mah kitu kangnya pakuhnya paspor mah kudu tilu digit naran pribadi kolot urang aki urang gitu teu kaci lamun ukur nepikeun ka binti rohadin teh teu kaci tak bapak na bapak rohadin kudu kasebut kita nyen paspor mah milih aya nu bade daftar nyen paspor daftar ke Mekah atau ke luar negeri ai paspor teh 5 tahunan berlakuna jang ka mana jang ka luar negeri pokona ka luar negeri urang ka Mekah ka Baghdad ka Amerika ka Cina Taipei ka mana wae jig make paspor nu eta 5 tahunan rek nanyakeun ka kuring kamari haji ai paspor teh kanggo ka Mekah wungkul lain jeung ka luar negeri we pokona mah geus ka mana bae ge asal ka luar negeri abdi ge amun atuh aya kitu mah bade daftar cenah bade ka ieu tur cenah ka mana lah ka dinya we cenah ka Linggarjati heuh geus bali mah pake paspor ku sia tinyuh sok dinya heulan kitu para dulur pilih aya nu enggal keneh kamari umroh urang dieu tinggalian paspor Kang selama itu masih berlaku tinggalian terus kaya radiasi ka dieu hayang deui hayang deui hayang deui bekal haripeut urang neangan ongkos bekal haripeut neangan duit jang ibadah ini deui can beak masa berlaku nana mah mangfaatkeun paspor yang kedua surat nikah sing remeneuleu disebut di jorona teh aya sega taklik tempo di jorona evaluasi ameh bisa nekian diri lamun urang takabur kadu jadi pamajikan ami bisa ngalemes diri bisi urang takabur kadu jadi salaki tingali tanggung jawab salaki dina sega taklik nu eta da boro-boro dideuleuan jeung ditalar pangihna ge jeung surat kawin di mana rek nyamprah ka bang poho cenah kamari mah dina sangku cenah didiknya tah tah dina rantang cenah aing mah tempoan sega taklik di jerona gersok engke ku goreng di bere PR akang tah teangan surat kawin di mah tempo bisa dudukeun bohong di jerona kan sega taklik tinggalian ta apabila saya cenanya memperlakukan istri saya cenah di jerona teh kitu atau tidak memberikan nafkah wajib selama sekian tahun maka jatuhlah talak saya satu baca eta teh bisi aya hal nu dipilakon ku urang tanpa apal yen eta teh hukumna kitu bobojoh jadi dosa deureut tah nitip kuring mah osok kunaon cenah ningalian we ah sugan aya nasib jeung teh tuh geus sensitif awewe mah popowo nasib-nasibna nasib-nasibna naon ye awewe mah sensitif teu kaop nguruskeun nu dua-dua kitu tah awewe mah boreng ge biwirna teh riweuh baeud henteu nyambungnya euy teu pagapugo aing mah baper itu tegap nguruskan bangsa madu madu wah manyun baku dibare racun embung itu sok ngaran sing alus lalaki make nur awe make nur atau make siti ek nur siti heuk dirinya make itu wala anan nur halimah nur janah tak itu nur aini alus ya teh atawa make siti Siti Khadijah, Siti Fatimah, Siti Masito, Siti Maimunah, Siti Maimaneh, Siti Maisaro, Siti Maisirah, jeung sajabana. Mun laki make abdu. Mun teu abdu Ahmad, mun teu Ahmad Muhammad, sunatna kitu. Montong padua e. Ameh ka dituna alus bisi ditapa ulan, kapan engke teu nurut buat kana ngaran ai jelema teh dituna teh dipanggil.
make abdu. Ngan lamun awal budak ngaranna make abdu, tong salah ngairkeun tungtungna kudu kana Asmaul Husna. Ai Abdul Goni, Abdul Rahman, Abdul Rahim, Abdul Malik, Abdul Jabbar. Alus, macam lamun cenah Carsim make abdu, Abdul Carsim. Ah, cingkang teu meunang. Ulah kagok teu lempeng eta mah. Itu sabab sanes Asmaul Husna. Tasek itu Kang, Akang mah. Lamun teu make abu, abdu make Ahmad. Ahmad Hidayat, Ahmad Patoni, Ahmad Taufik, Ahmad Dimyati. Jeung sajabana. Mun teu make abdu jeung Ahmad make Muhammad. Ngan eueuk deui. Ngaran anu pangalus-alusna, nu awalna make Muhammad. Nya eta nu tungtungna Rid. Kapan heueuh ijem dengekeun Muhammad ngaran nabi, Ridwan ngaran malaikat. Geus pol ngaran aing mah moal dirobah. Sing gering oge moal tatama ka dukun aing mah bongan sok titah ngarobah ngaran. So. Tadi titah ngarobah ngaran oh ieu teh anu lepat cenah Kang, naon ieu teh panto imah ye. Kumaha montong nyeun panto imah teh belah hilir. Kudu kumaha tuh? Pindahkan kebelah kidul, ah kagok ceng teh. Lamun tatanya ka aing mah montong aya panto nu nyang hareupna kaluar. Bebejeuh jeung ulah anu digigir, ulah ditukang di hareup wayana, hiji-hijina panto imah maneh mah kudu di luhur. Ah, kagok riweuh aing mah mending dikitukeun aja jalma mah. Kan di antarana geus diduduhkeun kurang iman keur urang sadaya. Sok, make naon? Make Muhammad alus ta ieu teh moh teh Muhammad maksudna nama itu tong padua saya ngaran mane Gani mun menang saha eta ngaran kenging pun bapa ngejakeun nya ka bapa maneh jang kumaha make abdu gitu awalna maksudna ye kapan aya Al-Ghaniyu dina Asmaul Husna jadi Abdul Ghani. Ah, moal bisa carekan, beda naon, da sanes teu Asmaul Husna Pak Kiai. Ya naon atuh? Cina singkatan. Singkatan naon? Eta we dumeh Bapak Abdi Angga, Idung Abdi Nani, jadi Gani. Oh, cai pinter bapa maneh, Jang. Kumaha cinta lamun Bapak Sia Abbas indungna Kokom? Ik tanyakeun jeung teh ka Bapa Sia. Eh piraku atuh uing eleh ku budak heuh. Kumaha lamun indung Sia mumun bapana iding? Kitu. Nyingking budak balik ka sadaya. Atuh luy dirobah make Abdul Ghani. Asian singkatan. Kapan singkatanna kitu? Aing ngaran singkatan anu pondok di Kosor. Aing Kosor teh disingkat. Lamun sholat anu bangsa opat tina opat jadi dua eta Kosor eta singkat ngaranna ngan waktu mah moal benang disingkat kada bisi Akang jadi protokol kangge mempersingkat waktu salah gede eta salah gede sok secara rasional rek bisa disingkat waktu moal sajam 60 menit 50 salapan menit bukan sajam 50 salapan menit 60 hiji menit lain sajam teu bisa ayeuna nadu 60 jadi 30 teu bisa anger sajam 60 menit samenit 60 detik anger tidak bisa paling kangge ngefektifkeun waktos kangge ngahemat waktos mangga acara urang lajengkeun kana acara salajengna nyaeta sambutan ti bapakku mangga sanes kanten kahormatan dipasihkeun ka paku eta jorang kapan ai kahormatan teh bobogaan sok pikiran gue aing mah teu hayang dibere kahormatan di panggung murak kena geera so atuh kari-kari aing tukang ngacaprak teu apal bahasa-bahasa acana ada iya mah kontrol keur sararea bisi dihareupeun Akang aya ahli bahasa pakar bahasa gitu daripada disalahkeun ti dinya Akang keur ngomong pak celengkeung mending kukuring ayeuna jang sararea ieu ada kangge mempersingkat waktu cenah ulah
kangge ngahemat waktu atana ping efektif untuk mengefektifkan waktu. Jadi gitu. Nu kaduana seperti tadi teh ce mangga dengan segala hormat. Nah, atana pi ulah kahormatan, kahormatan. Ulah kahormatan. Tadi antawisna beda lurah jeung rurah beda beda kan ari lurah mah sabanding kuwu ngan di wilayah kota eta lurah kapan sok kena belangko desa seterip miring kelurahan gini anyanya jadi desa teh satarap jeung kelurahan ai desa mah dikurun kabupaten ari ngaran lurah mah perkotaan itu ngan model di Subang, Purwakarta, sing kabupaten ge sok aya nu nyebut ka kuwu teh lurah. Gitu. Itu mah kumaha kultur. Ngan aslina ngaran lurah mah keur wilayah perkotaan, ngaran keur kabupaten mah kuwu atanapi kades, jor ka ka ditu ka Banten jaro, geus beda deui. Kuwu teh jaro. Ari kadus mah sanes lurah, rurah pakai R. Itu kadus ngarana. Ai kadus teh singkatan kepala dus sun. Disingkat deui jadi lasun. Kapan heuh singkatan lasun kepala dusun. Itu kantor wilayah jadi kan wil, kantor departemen. Kandep, kantor jutawan. Keun mae da eta mah singkatannya Kang. Keun mae lain jorang, kapan keur nguruskeun singkatan. Jadi antawisna Kang nya. Nitip utamakan etam urang kali sing bisaeun sholat. Geus lah kolot sholat, budak sholat, pejabat sholat, rakyat ge kudu sholat. Nitip Kang. Sing ingetnya keur urang bisi kabur manten maot ulah nepikeun ka poho sholat. Boro-boro nu tara nu osok ge loba keneh nu can apal syarat jeung rukun sholat. Wayahna cek. Engke dina waktos pangaosan jeung Akang nyuhunkeun ka Kang Kiai, ka Kang Ajengan bisi urang paroho deui. Kang abdi mah hoyong teh satiap Akang bagian ceramah pangaosan ngabalag tentang salat. Dimulai rukun kauli, murukun kaulbi, rukun kauli, rukun fi'li abdi mah hoyong terang sebab abdi mah butuh kana salat. Lamun hirup kitu bakal disiplin kana salat. Naon sababna teu disiplin kana salat teu ngarasa butuh kana salat. Lamun geus ngarasa butuh yakin sebagaimana idealna orang nu butuh jauh disusul anggang datangan tebih disungsi deket didegdeg sabab dina hatena butuh hayang berhasil pok ceuk hatena aya jampe sebelum ku dapat apa yang ku cari walaupun adanya di ujung dunia aku kan kesana tuk mendapatkannya dalam aku bercelana tiada yang tahu apakah isinya tiada yang tahu serta ukurannya apa panjang eta caing oge ah kana eling mah hese ngajakna peku kana edan mah teu kudu diajak ge spontan jalma metek mending kana ngajak edan Kang Ajengan lah jaman kiwari mah tapi edanna edan ka Gusti Allah jalma edan dilihat dari satu sisi itu sangat istiqomah konsekuen prinsipil jalma edan mah sok tatagenana kuat jalma edan mah Akang boga pamajikan di imah jaba bohai jaba bodas jaba lintuh berbulu tipis dubukna hideung socak cureuleuk bitis seperti jantung tuluy ayeuna gado ndog sapeti tuluy pipi ngadaun salah ke rupanya gelis sepokona mah kagoda we Akang teh ku awewe hideung ih da aya bogoh mah kun wae cenah bae bogoh-bogoh aing cenah naon sababna ih kapan ngaranna ge pacar gelap aya pacar teh kabogoh aya gelap teh hideung kitu
tebenang di papakan ku batur da edan ka si itu padahal di imah pamajikan leuwih hideung song bapak eta jalmon edan mah matak jalmon edan ka Allah mah minimal lamun keur digawe rek naon bae datang waktuna salat waktuna ngabdikeun diri ka Allah nu ditinggalkeun pagawean lain salat nu ditinggalkeunna sabab edan ka Gusti Allah saya awon pami kitu saya tah ku sabab edan teh saya yuk urang aredan ayeuna teh mimiti ayeuna ye paduli teuing geus diterangkeun ieu edan nu mana nya Kang matak tong sok nyaritakeun yen bahasa eta teh butut butut reaksina henteu teu satiap nu lempeng matak ngeunah da aya nu ngeunah ku nyeng solna atuh ye sok ajaran ku Akang Emutan naon lempang sok deuleuk ku eceu lamun nu ngalengkah suku ka kenca pasti nu barengan nu ngeunah suku ka tuhu ah kapan cek posisi teu lempeng ye teu lempeng ngareuna teh lempang kitu ngeunah tuh deuleuk tuh tuh nah coba lamun diakurkeun ka tujung ka tuhu lempang ajar sia cenah ti iraha jadi robot kitunya ceuk jadi teu satiap nu nyengsol eta teu ngareuna aya nu nyengsol ngeunah teu satiap anu asup eta ka jero kitunya da aya nu asup na kaluar nya eta kancing ajaran goce ye ilmu ijem eta ge sarua heuh naon nu asupna kaluar kancing kitu ajaran sok ku Akang asupkeun kancing kapan kalah biji ok bari tepak tarang ai heueuh nya kitu kuduna mah eceuk teh nya heueuh cenah kitu kapan ilmu lamun teu ngaji moal apal nu kitu eta diantawisna jadi salat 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 mudah-mudahan ieu murang kalih sing janten jalmi nu disiplin kana salat nya hiji akui lakonan sebagai kewajiban nu kadui atawa kadua akui lakonan sebagai kebutuhan jang saha salat jang urang teh jang Allah jang urang jadi nu kudu butuh ku salat teh urang teh Allah jalma ibadah kabeh salam dunya Allah moal untung ku ibadahna jalma manusia maksiat kabeh salam dunya jangan mimpi tengah hari punya prasangka bahwa Allah bakal untung ku ibadah na jelma bakal rugi ku maksiat na jelma tidak bisa saudara mutlak 100% yakin pasti keuntungan dan kerugian akan kembali kepada siapa pelakunya tersebut mudah-mudahan salat urang netos kalangkung dina lepatna dihapunten ku Gusti Allah urang ngadidik nu jadi budak wayahna capek ceuk komo ayeuna usum daring daring sagarupa leres ceuk aya daring di dieu aya. Heeh, kolotna teh dada nepi ka garing. Rieur Pak Guru. Abdi mah ngabandungana lieur. Nu dijadikeun alasan eueuh deui wati Covid Pak Guru. Ku Covid jalma lalieur, buburuh raripuh tatamba jadi salempang sieun sales mah ge dikoronakeun. Leres aceuk. Barudak sakolana ditutup. Madrasah pasantren tesikna ditutup. Nu aya daring, daring jeung daring eceuk palabadinya teh. Apa yang jadi sasaran dari Covid ini? Sasaran adalah satu. Walaupun dari segi kesehatan tetap yang tersasar adalah ekonomi. Walaupun dari segi pendidikan sarua nu kasasaran teh ekonomi. Mana contohna? Memeh nanangeun ku ayana daring online. Eta jelma kudu garableg HP. Sedengkeun HP teh kudu dibeli ku duit. Jaman kiwari hese buburu mah boro-boro meuli HP, bagianna ge ngajual HP pake meuli beas. Nah, teu kitu nganyuk, teu gableg budakna rungsing. Timbul nafsu di kolotna sampai ke sistem daring sudah melahirkan tewasnya seseorang bahkan bukan satu dengan daring timbul korban penganiayaan budak disiksa ku kolotna alatan rujit tebenang di pepatahan kolotna pusing budakna terkonsentrasi hiji nuka dua budak gantung diri alatan era teu bisa diajar alatan kolot teka beli HP oh ya Allah HP gableg kuota eueuh HP boga kuota aya, sinyal eueuh, burang-bong ka gunung. Umum ti mana aya belajar di gunung? Kuas baheula wae jaman Jepang. Gusti nu agung, lieur Pak jaman kiwari. Sasaran ekonomi. Yang kedua, nu boga, nu aya HP-na, sinyalna, aya kuotana, yakin
indungna kudu ngabandingan nu jadi anak nu biasana indung sok ka pasar jualan eureun sabab anak nu patahan lancekna eueuh adikna harianeun kolotna bapana sarua mikiran nu jadi anak bisi anak bodoh palebadenya nu tadina sok dagang nu tadina sok nyupir alatan anak nu ngapingping di imah magut didinya eueuh sarana pikeun buburuh buntu ku alatan ayana dari kunaon kutan jadi sasaran itu pendidikan saran pendidikan cenah protokol kesehatan dengekeun lur cek aing ngaran sarana pendidikan seperti sakola protokol kesehatan geus diterapkeun ti baheula taroskeun ka paguru 3M 1 mencuci tangan pake air pikirkan ku ente bersih moal cuci tangan pakai sabun tanu kieu nu asa bener teh bakowo cuci tangan pakai air campur sabun cuci lagi pakai air geus hiji masalah cuci tangan di sakola sudah dijadikan disiplinan dari dulu buktosna waktos abdi keur SD setiap bagian piket sok ngaganti cai nu diteundeun dina ember nu ayana juru kelas ngalaman eceuk itu sakola bola nah taroskeun ta ka bu guru ka paguru ka mantri nah juru didinya teh deket lomari para wadah buku selok didinya teh bendera dina jangka nu dipolongoan tuh kitu kaluhur iji geus aya didorong deku program pemerintah entah tahun berapa itu bu belum lama waktu itu ada program hari cuci tangan sedunia aing sarua nguruskeun barudak waktu eta sponsorna Lifebuoy perusahaan sabun teknisna sami carana sapertos diducontokkeun ku tim medis bagian gugus tugas COVID-19 sami kitu cara dari dulu di sekolah sudah ada. Yang ketiga jaga jarak tingali ku akang ku eceuk bangku jeung bangku jeung kursi jeung kursi rapat atau aya jarak di sakola kagigir bangku ada jarak kursi ada jarak budak jeung budak aya jarak kasekat heula ku meja maca realita we aing mah lain rek ngalawan hayang apal alasanana geus kitu ieu nu jadi masalah kursi dua budak teu aya jarak cokot hiji tinggal hiji atuh jadi kurang cenah montong pusing geser-geser lamun kira-kira mahi budak aya 24 berarti jieun 24 sing akur jarakna teu kajieun 12 ambil yang dijadikan solusi adalah waktu 12 urang jam sakitu 12 urang jam sakieu emang itu tidak bisa direkayasa seperti itu ternyata aing ngomong ka biuk-biuk huntu moal didenge ieu jeung moal nepi ieu ya mang unek-unek uing gitu namun uing jadi menteri pendidikan agri pikiran aku macarana kan ini terlalu global sekali ditutup di pusat tutup apa dan daerah mana yang jadikan standarisasi adalah daerah Jakarta Jakarta merah kudu ditutup kahanap kudu ditutup teu adil ceuk aing bikin otoritas dari pemimpin kepada menteri dari menteri kepada siapa kepada kepala daerah tingkat 1 bikin ke gubernur di gubernur ke kepala daerah tingkat 2 selo ke wali kota selo ke bupati di bupati pasti neang saha kadil kadisdik tingali daerah mana nu kira-kira zona hijau memungkinkan untuk belajar tatap muka silakan koordinir silakan buka sakolana eueuh pak urang dia yakin calageur sakalin SD di dieu mah urang dia nu sakolana guruna teu jauh jabalain perantau jabat teu kaserang corona moal pusing teuing lamun kitu ceuk uing sok kenapa ya uing ngomong ka saha maksudna kapan lieur lieur pak guru jaman kemari mah ibadah teknis banyak perubahan tapi kejumaahan nu sisi jalan mah teu meunang
teu naon, itu antisipasi tong eleh pindah kabeh jero. Tuluy ayeuna masjid di sakraan palebadinya, cek pikih lamun urang ayeuna ibadah berjamaah boro-boro kaselang ku duaan tiluan ku saurangeun palebadinya geus leuwang pan pegat cenah nu sejen. Atak abdi mah Kang Haji sok lohor deui sing jumahan ge. Lamun aya cakraan teh. Mun kitu cakraana di kieu ku aing tah. Wah, pan teu kadeuleun euy. Kitu ulahna. Lieur Pak zaman kiwari mah Pak. Antak sok geura Pak. Ari ibadah itu sakarupa meni teu meunang ayeuna ku urang secara syariat. Kamari demo besar-besaran teu kadenge ku ceuli aing nu teu torek aya berita nu tas demo terpapar Covid. Eueuh. Eueuh lur. Piraku teu ngaji kieu terpapar Covid da Allah maha kawasa, maha nyaahan ka jalma. Komo di dieu keur ibadah, bari jeung aya doa. Naon sababna? Tatagenan mah ka Allah, montong minta bantuan ka pamarentah. Montong terlalu bangga, jangan terlalu konsumtif seandainya ada bantuan sosial. Kita harus punya otak, kita harus punya pertanyaan, di mana sebenarnya duit eta? Apakah ini mutlak punya Indonesia? Tanpa ada bunga ke luar negeri, apakah ini investasi? Apakah ini pinjaman? Uing cenderung itu bukan hanya duit Indonesia. Apakah itu investasi hasil daripada pinjaman dari investor dari luar negeri yang mana harus digolongkan, setelahnya amanat itu dikerjakan harus digolongkan, yang tentu itu investor akan menagih apa yang dinamakan bati atau hasil berapapun persentasenya, sementara amun duitnya digolong, alatan dipakai ngebangun, alatan dipakai ayeuna ngabantos, palebadieu awas di ujung akan kena ngadagleg hutang. Kumaha carana? Hiji, ditawaran hutang sia ka aing rek dibayar, erek ku duit, insyaallah ku duit, usahakeun. Kumaha carana? Tidak bisa mencetak uang sagawayah sabab harus prosedural, ada undang-undang untuk mencetak uang. Tidak mungkin dengan cetakan uang yang spontanitas bisa membayar hutang. Paling henteu listrik jadi sasaran, cai jadi sasaran, pajak jadi sasaran. Deuleuk ku sararea jaman kiwari, listrik geus naik bayaranana. Nu biasa 80 jegur 200. Kapan cenah nyumbang aya subsidi anu sapaket? Ya lur, nu sapaket gratis upamana, nu dua paket kaluhur jadi naik, sing inget tah nu mayarna teh si eta. Leres kan? Lamun kuring boga sapaket gratis, paku dua paket ka ditu, nu kuring gratis paku tadina 100.000, teras kari-kari ayeuna geus aya nu kitu jadi 300.000, berarti nu kuring teh dibayar ku paku, lain ku pamarentah. Ah, pakai otak. Tong eprak da aing lain keur sulap. Aing mah kadenya pamikiran. Teu kitu pajak ditekeun. Teu kitu pajak ditekeun, satu. Perusahaan produksi, pertambangan, apakah itu dari laut, apakah itu dari hutan? Awas, harus dipertahankan. Sebab di mana hutang teu kabayar, sasaran kedua adalah itu. Yang ketiga, sebab Indonesia agraris, lautna, daratna, palebadinya itu bisa jadi pulau mana nuku mana rek dipake bayar hutang. Tong ngacaprak cenah, paduli teh indah aing mah lain orang naon-naon, pejabat lain, orang partai lain, politisi lain, aing mah sebagai rakyat emang tidak punya hak untuk berbicara. Susuganan omong aing aja benerna sakitu. Oke, muntan, Pak. Bantosan sanu lieur tah Pak Kowo RT nu lieur yang bikin lieur rancungna aturan ku RT teh tadi data ti RT aya 80 peledak nu datang ngan ukur 30 nu 50 ngabegegan ka RT ngabegegan ka kuwu sedengkeun RT kadus RW jeung kuwu teu ngaletak bisa na kitu teh ladang capek na urang desa ladang tunduh urang desa ladang kandel kulit banget ku sabab era palebadinya ku aya na kitu urang desa montong sok nyalahkeun tingkah desa da heueuh ngan dulurna wungkul anu dicatet teh terkadang nu dicatet sakieu nu datang sakitu
tah ngaran nu dicatet teh eueuhna data anger ti luhur, terkadang nu modar jelema geus eueuh ngaranna geus aya kabagean, nu hirup miskin boga hak nepi ka modar teu kabagean. Bukti? Itu lain bukan rekayasa orang desa Pak. Aing sarua soket cikebung di desa sarua apa? Di mana aja nu kitu? Karepna teuing aing mah teu nitah kitu. Pemerintah teu nitah kitu. Kada jangan sistem Pak. Kita jangan konsumtif. Jangan konsumtif. Hayang we dibere hayuh. Teu meunang Pak. Harus kreatif, produktif kumaha carana? Tarimakeun itu niat hade teu jadi pemerintah. Tapi di balik itu urang boga doa, hijikeun doa tong minta beunghar ka Allah. Montong hayang milik roba, montong hirikki roba, sok tancepkeun hate. Karedegan, ya Allah nyuhunkeun abdi ka Gusti, mugi abdi kersakeun ku Gusti sing jadi jalma tukang mere titik geus. Nu beunghar can karuhan jadi tukang mere. Sebab hartana terbatas. Jalma tukang mere mah satokna moal beak. Anu butuh anu dibere gitu. Duh ieu dibere. Duh abdi butuh kapal cenah 15 dibere gitu. Abdi cenah butuh beko ya kanggo gagaro aya 20 siki mah sok dibere. Mana beakna palebadenya setokna jalma tukang mere. Oh, matak Allah Maha memberi. Urang diberi ku Gusti Allah montong konsumtif, leungeun ti luhur leuwih alus tinimbang leungeun ti handap. Kada ceuk keur urang montong hirup teh montong teu adil sing adil. Salagi urang butuh ku pamere sing daek mere eta teh adil. Lamun teu adil berarti urang can apal ilmu, montong hayang nyekel hiji perkara aya lain ahlina. Sabab katerangan jelas di mana perkara dibikin kalain ahlina tunggu kehancurana mancawura tepuga aturan mana contohna ya dengikan lor di antara ketidakadilan penguasa secara umum apabila sudah menyerahkan hal-hal seperti apapun kepada orang yang bukan bidangnya. Sebab menurut Imam Ghazali bukanlah 50-50 50-50% yang dinamakan itu adil. Tapi ngaran adil adalah wad musyai'in fi mahalihi, dalam artian proporsional nenden perkara dina tempatna. Mun sapatu tong disuhun, mun sendal montong, mun sapatu tong disuhun, mun kopiah tong ditincak, tungkul ulah kaluhur tanggah ulah kahanap. Tapi tendun lengan dina naon, tendun suku na sapatu, kurungkeun kopiah dina si sirah, eta adil. Mana contohna? Nendun menteri agama ti purnawirawan pakna atawa lain sok yang manu bodoh terbuka wae aing mah teu bicara partai, teu bicara dukungan, realita berbicara. Bisi ka asupna teu adil, naon sabab dihenteu-henteu ge lain pakna, cacak nu kamari nu enggeus, kiai, ulama, pinter ngaji, bisa bahasa Arab sakarupa, itu pakna syariat tetep kudu dijalankeun. Tidak ada unsur penghinaan atau penyepelean terhadap ilmunya seorang menteri. Saya sangat kagum, saya sangat bangga. Kudaekeun ge untung palebahdina aja nguruskeun jelema sekian juta, sekian ratus juta. Mikiran kula warga geus pusing diantarana. Ngancek porsi itu menteri pendidikan beutuh jelema pinter, pakar online. Mata kawah teknis nu kitu tadi. Sok bikin otoritas ke kepala daerah. Kira zona hijau pek, tapi ingat protokol kesehatan dijalankan. Yakin bakal diterima ku tiap bupati ge. Naon sabab? Ngaran birokrasi anu dipilih ku rakyat kudu tompel ka rakyat hirupna. Naon sabab? Ingat rakyat punya hak keur ngadulut keur ngareungkeun eta jelema. Kecuali orang-orang tertentu punya jabatan-jabatan yang sifatnya pelebadinya paralel, yang sifatnya aklamasi pemerintah. Siapa itu? Kapolsek dan Ramil, camat, kan itu mah teu dipilih. Ngaras Pak, matak Pak kuwu nuranina moal leupas ti rakyat sadayana. Teu jadi antawisna, nu lieur teh lain urang unggul Kang. Lain urang-urang unggul ceuk, kabeh ge lieur. Kumaha carana? Kuring bahasa bieu keur naek, volume tinggi. Kalau seandainya ibu dan bapak hanya sampai di sini mendengarkanku,
maka tidak akan lepas daripada orang yang gagal paham. Bahkan ada yang berani bahwa saya berbicara seperti ini seolah-olah saya memprovokasi umat. Bahasa saya provokatif, saya sebagai provokator. Maaf, saya bukan memprovokasi umat, tapi nyaritakeun realita nu nyata nu karasa. Bisi dudukeun eceu jeung akang ungkul nu ngarasa, kuring ge sarua ngarasa. Geus luhur muncak, turunkeun tempo carita. Urang sebagai rakyat ngagaduhan kawajiban, ngagaduhan hak untuk rekes ka Gusti Allah, ngaduakeun kana jadi pamarentah, ngaduakeun nu jadi pamimpin. Siapapun pamimpin itu, siapapun kabinet itu, siapapun kepala daerah itu, yang penting seorang pemimpin dari mimiti akar handap, dahan tengah, pucuk luhur. Urang doakeun ka Gusti Allah, mugi-mugi ti kawit RT, dugikeun ka RW kaluhurna, para kabinet menteri-menteri katut presiden, sadaya panguasa nu aya di alam dunya khususnya Indonesia, ku Allah dipaparinan sehat dohir batin, istiqomah, amanah, bener, pinter, adil, sehingga ku Allah digampilkeun urusanana tiasa ngondusipkeun bangsana kalayan tetap tauhid ka Gusti Allah. Sadar we uing ngomong geus kitu mah. Kade bisi kieu tuh ojongan eta ngagoreng pamarentah. Sia mah teu tamat nguruskeunna. Kade babaja. Bisi aya sahabat nu pidato nepi ka anggeus kumaha tujuanna sing apal. Ami engkena teu salah tampa ceuk. Itu sebab zaman kiwara marantan paku terkadang seueur nu ka abdi nyarita kade cenah yeuh ngobrol zaman kiwara mah tong gagabah sebab kiai mah dimonitor bukti iya boro-boro dimonitor nu ek dipaehan ge aya kan liur nu leuwih liar ku naon kutan nu gelo sasaranna nang ukur kiai jeung habaib itu nu gelo pasti wayang wayang moal hirup ku sorangan tanpa fasilitas jeung jelema nu ngigelkeunna. Sing ingat pak ku kopi segarupa timul bareto aya abawe dicadar diledek kiai make gamis diledek nu jenggotan diledek ku kopi memboro-boro awewe lalaki ke dicadar ayeuna mah tah bapak aing aneh terus sasarana masjid pasantren madrasah kiai apa sih maksudnya. Kumaha lamun ku yeuh didoakeun jalma nu eta gelo sabenerna pasti babaung deuleuh tah. Habina-bina riweuh ka ngaji jaman kiwari anjeun. Ya jadi sasaran. Makanya dengan Covid yang positif diamankan, yang negatif masih dibebaskan. Mana contoh dengekeun ku para sepuh sadayana ku para dulur saha nu ngaran Abu Janda. Cuitan-cuitanana sanajan aing teu wau jeung jalmana sok kadenge bahasana cuitanana tidak merdu. Jeng aturan nurani jelma ngakukeun NU siga nu heueuh palebadenya ngaledek ka kiai ngaledek ka habaib emang itu bukan negatif tapi tidak dijerat dengan hukum apapun dibebaskan sementara baru 2 hari keluar dari sel. Siapa itu Habibana Habib Bahar yang mesti kita agungkan ilmunya baru 2 hari ditemui oleh ikhwan ditemui oleh umat untuk bersilaturahmi ngabag akan kedatangan lalu tidak lepas fatwa yang diberikan kusabab loba jelma palabadinya angka ditnya terjerat dengan apa yang dinamakan PSBB ternyata baru 2 hari dicabut lagi sub diamankan itu tidak ada kekuatan untuk mempertahankan kepositifan. Aneh panai nggak saprak dibebaskan ayah habaib diteror ulama diteror cacak-cacak itu ogenan geus kena ku undang-undang PSBB pelanggaran diasukeun deui keur waktu gencar-gencarna di tengah-tengah pandemi nepikeun ka kuring oge pak didinya jadwal abdi nu aut ancur terjadi gagal alapan pandemi 50 panggung demi Allah tuh si itu nunuliskeun ku COVID ta Kang Haji tak we bayangkan ku paku 50 panggung kari 15 juta. Ya mentok kakok aing ngitung mah Kang heulaanan sugan wae kene tapak diajar baheula matematika. Gitu Pak. Duh ya Allah ya Rabbi. Ayeuna ge tah raja
mulut silih mulut aya keneh alatan eueuh izin matak ceung sopralna jaman kiwar mah arek ngayakeun pengajian montong teh izin-izinan dan ngijinan ngagaeunan pusingeun diizinan aing teh bisi kena sanksi ti luhur aya kerumunan masa teu diizinan da aing teh umat Islam sarua hayang ngaji jeung rahayat pusing palabadenya matak pakuwu palabadia keun bae aya naon-naon itu ye urang nurani rakyat urang hate rakyat jiwa jeung raga rakyat kira-kira matak madarat ka rakyat jenting urang jadi rakyat kembali betul itu diantawisna mudah-mudahan istiqomah pakuwu di dieu nya disalametkeun ku Allah tanggal walar pakuwu disarengan ku kakiatan ti Gusti Allah nya lamun salah jeung rahayat urang sami-sami saling hampura lamun kaliru jeung kuwu urang sami-sami saling maklum amin ngareuna ka dituna para dulur sadayana nya nitip eta isim kuring bisi anak urang sare kalunta-lunta kumaha carana menta ka Allah pitulung montong ka pamarentah sabab pamarentah jeung panguasa terbatas kakuasaanana mending keneh rakyat jeung pamarentah rakyat jeung pejabat urang menta ka Gusti Allah kumaha carana wastainu bisabri wassalah ku salat jeung sabar eta inti kana salat keur urang moga-moga we jadi pitulung ti Gusti Allah amin ya rabbal alamin hampura bisi lila teuing aya nu hayang nyising ditahan aya nu hayang kiih ditahan aya nu hayang hitut oge ditahan moga-moga ku hal eta urang sare sing janten juara bertahan sing heueuh oge jelema kana ngaji mah lirae teuing sok kulutus bakal keuna ku kecap paribasana meuli kina teh cikijing meuli eunteung sisi pasar mun ngajina lila teuing ieu beuteung geus kuring mah teu ngomong kitu kusabab si eta geus lapar bisi paeh kalaparan engke kuring jadi katempuan geus ngajina nepi ka dieu beki peuting urang dina waktosna sateu acan bubar setan geus ngalengkete kana bujur memedi geus ngalengkete kana bibir panon sabab beki peuting mah jelema sok dicampuran ku memedi ayo memedi teh sok sieuneun kudu maca Quran kudu azan eta kasieun memedi matak isuk deuleuk ku Ece lamun dua waktuna adzan subuh aya keneh nu ngaringkuk gigireun Ece bari gede kumisan bau udud balabadenya mangkaheg teu ka masjid ngadenge adzan ta nu kitu teh berarti eta teh salaki dan tah deuleuh eta we nu dorokat teh salaki teh tobat engke minta dihampura ka salaki acak salaki dianggap memedi atuh berarti Ece ge dedemit pantas ngekeupan Ece nya di antarana deui ngaran memedi teh sieuneun ku doa matak lamun ieu acara memedi doa manehna geus mantok balik nu kitu ngaranna minggat letak di antawisna montong memedi kapan udud aya memedi udud bos di dituna nuk itu mah minggat siap urang ngaminan doa sadayana siap engke pangarsa akang kang kiai bakal mimpin doa urang aminan ku sadayana malah mandar doa urang sadijabah ku Allah Subhanahu wa taala sing tamat dugikeun ka Fatihah Fatihah yang benar merupakan hiji perkara nu matak ngaitkeun doa kana ijabahna Allah lamun ayeuna Fatihahna teu bener mangka eta doa moal ngait kana ijabah Allah sing bener Fatihahna montong direumeuy ku ayat sejen ceuk kang kiai teh Al-Fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim tasnal uing katincak ce arrahmanirrahim maliki yaumiddin jeung budak aing hees beurat pisan iya kana budak iya kana astain bapana mangeunah we bari ti heula ihdina siratal mustaqimna ulah teuing direumbeuy ku ayat eta nya ulah ayat 7 we eta laksanakeun atawa diambeng bismillah di dieu wala dolin di ditu tuh teu meunang lah anggeuskeun we di dieu siap sadayana siap mung sim kuring widi sabada sim kuring mungkur ti dieu bade teras kapang istirahatan paku pangarsa Kang Haji akang sadaya ke sim kuring ngiring ngaminan di palwa ditu si peujeuh jalan ceuri meuli kupat di abonan peujeuh pamemaruli ulah ngupat ka abonan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaihi wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.